Geus geus impor eta mah da trans. Jenis, Grafting. Jenis trans. Samrut. Itu tadi sambung gitu. Naon? Gopcuk. Disambung lah. Rencana teh. Yang kayak geus geus akaran jeung. Aya akaran. Geus aya akaran itu digunting. Jadi ngada Tempel. Jadi sahabat mang ngadagoan pangkas ieu eta geus Jadi akaran. Di bulan hiji yang sakieu. Telat. Telatna masalahna naon? Hah? Masalahna naon bisa telat? Telat itu duka can kapanggih. Kan masih diajar atuh. Diajar tapi geus wah ieu mah lain diajar. Astagfirullah. Diajar mah geuningan euy. Ieu. Ieu na oge moal rapi. Ieu. Dengekeun. Ieu lah. Lamun disebut alus ieu mah anu ompong. Ngarti teh? Naon ompong mana? Oh, wah nu ompong. Eh. Makanya teka tingali nyebutkeun eueuh ompong. Oh. Hiji. Dua. Tilu. Pan diguntingan. Diguntingan naon? Pan ieu mah tinu ieu. Naon? Tinu naon ngaranna teh? Bijil tangkai. Ieu kuna teh, ieu teh barang sarua kabeh, geus nepi kabeh itu kudu nama. Umur sakieu itu kudu nama. Jeung itu kudu geus rada gede, malahan ini kan Daunna teh. Normal mah ieu. Tah. Nu tilu ieu mah ieu kasebutan normal tah. Lain masalah kurang gemuk. Hah? Lain. Bisi kurang Itu nutrisi. Ompong, Tapi eta kunaon lah malalatoy gitu siga kaduruk garing. Mana? Itu. Emang hama. Hama anak Hama itu nya. Daun, daun gosong. Heh, siga siga kaduruk ya. Teh hama. Tuh itu ompong itu sanepi kabur setak. Heeh. Oh, Eta dua deui. Oh, hamana kieu anggur. Sugan teh hamana mah ku hileud hungkul. Ih, daun gosong. Kaduruk ya. Ting gara-gara itu meureun luhur jadi garing, panas. Henteu. Hama. Hama. Tuh itu mah total. Stop, stuck nu itu mah. Mati. Lain mati, stuck can can maju euy. Kahanapna batu meureun. Batu naon we. Emang jero lah gitu.